ya. Eh, apa tuh? Nih, mau dong. Ih, apa? Wah, seger banget. Ya, wilujeng siang, nami abdi Chelsea Maria sareng batur pagawean abdi Elena Kaila bakal masihan anjeun warta ayeuna. Warta dinten ieu dimimitian ku cuaca dina awal tahun 2024 anu nuju usum hujan. Kapur ti bulan Desember 2023 nepi ka Februari 2024, hujan sering turun di Kabupaten Bogor, Jawa Barat, khususna wewengkon Cilengsi. Intensitas hujan anu luhur ayeuna parantos seueur dampak kalebet nyababkeun banjir di sabaraha titik. Salian ti eta oge ngahambat kagiatan masyarakat di daerah ieu. Ayeuna aya rekan urang Dika jeung Ardan anu di lokasi. Ayeuna abdi sareng narasumber Monica anu warga daerah Cilengsi. Kalayan Monica, naon anu anjeun sibuk akhir-akhir ieu? Saya adalah seorang pelajar, jadi saya sedang sibuk dalam kegiatan sekolah dan les. Di daerah ieu sering terjadi hujan. Kumaha saur anjeun cuaca kieu? Cuaca di akhir-akhir ini sedang tidak bagus karena hujan yang terus turun. Naha cuaca ayeuna ngahalangan kegiatan anjeun? Karena saya banyak melakukan kegiatan di luar rumah maupun di luar sekolah, jadi itu cukup menghambat saya sebagai pelajar dalam melakukan pembelajaran dan aktivitas seperti les. Kumaha solusina nalika kegiatan anjeun kaganggu sebab ku cuaca? Solusi saya sih, saya sekarang menyarankan untuk membeli jas hujan yang tidak sekali pakai karena musim yang sedang sering turun hujan. Juga bila memungkinkan dalam jarak yang dekat, apabila beraktivitas di jalan yang dekat, kita hanya perlu memakai payung saja. Hatur nuhun ka Monica, abdi lanjut ka batur abdi Ardan. Oke, terima kasih kepada Dika. Saat ini saya sudah berada di lokasi Cilengsi dengan narasumber kami, Bapak siapa? Pak Fatahin. Oke, Fatahin. Security selaku keamanan. Oke, dengan Bapak Fatahin sedang ada kesibukan apa kira-kira ini? Kesibukan biasa aja sih, tiap hari buat keamanan di Gandaria Tengah 1. Sering terjadi hujan di daerah ini. Bagaimana pendapat Anda dengan cuaca ini? Cuaca sekarang nggak mendung, menjelang hujan. Apakah cuaca akhir-akhir ini menghambat aktivitas Anda? Alhamdulillah enggak sih, lancar aja. Bagaimana solusi Anda pada saat aktivitas Anda terganggu karena cuaca? Solusinya ya kita menjaga kesehatan aja selalu dan untuk selalu waspada karena adanya banjir gitu. Baik, terima kasih Bapak Fatin BY untuk wawancaranya. Saya Ardan di lokasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayeuna abdi sareng narasumber Monica. Bade ngaraosan waktos nyalira anu asik, kedah aya kopi ala kafe anu karasa raos. Nescafe. I ain't worried about nothing. I am wearing a nada. I'm sitting pretty impatient, but I know you gotta put in them hours. I'ma make it harder. I'm sending pic after picture. I'ma get you fired. I know you're always on that night shift, but I can't stand these nights alone. And I don't Nescafe anjeun rasa ala kafe ti Nestle.